Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Itu yang saya hormati orang tua Andri dan saya banggakan. Alhamdulillah pada pagi hari ini dengan syukur dari doa Allah kita bisa bermuajahah, bisa bertatap muka dalam rangka memanfaatkan kesempatan baik dari Allah Subhanahu wa taala, baik berupa kesehatan ataupun waktu luang dengan kegiatan yang berkualitas di mata Allah yang disebut dengan amal soleh. Mudah-mudahan pertemuan kita hari ini bagian dari amal soleh. Nah, pertama saya mau konfirmasi dulu ya, memang saya kurang sehat. Tadi itu juga mendengar saya batuk ya. Nah, ini perlu saya konfirmasi karena kondisi hari ini tetap adanya batuk ruah untuk corona jadi saya batuk itu karena asam lambung saya kurang normal, jadi nyedot karena batuk sudah mencapai itu. Tapi penting nyari saya bakal batuk jadi nabi ngawatos, jadi dia kena corona asam lambung batuk. Kalau mau tekop adanya batuk curiga, padahal batuk saya ini karena lambung saya kurang sehat. Yang kedua, ini katanya berkaitan dengan parenting. Nah, untuk parentingnya Bu, parenting pendidikan guru kan ya. Tes pendidikan anak deh. Ya, mana Bu? Searching na Bu. Hari parenting teh artinya cara mengasuh, cara mendidik. Jadi SD Asyuhada, tapi SD Asyuhada ini membuat program, gitu ya, program parenting untuk orang tua. Sebetulnya ini menggabungkan persepsi yang sama dengan guru di sekolah, yaitu berkaitan dengan parenting, cara mengasuh, pola mengasuh, atau cara mendidik. Nah, kenapa ini penting? Ya, karena yang namanya pendidikan itu beda dengan sekolah, beda dengan sekolah. Hari ibu teh nyakola ke budak, sore kali di budak ke sekolah teh. Nah, harus kena gitu. Dupi ibu teh pada ngadidik budak ke sekolah teh atau pada nyakola ke budak. Oke, naon beda nak sekolah jeung ngadidik? Sekolah mah angkat na hukum. Eta mah angkat kena sekolah. Angkat ka sekolah. Ai sekolah mah terbatas waktuna, terbatas tempatna, terbatas materi pelajaranna. Eta sekolah. Hari ngadidik mah lebih luas. Karena tidak dibatasi oleh waktu, tidak dibatasi oleh tempat, tidak dibatasi oleh materi pelajaran, dan tidak dibatasi dengan klasifikasi kelas. Makanya ibu teh ngadidik karena nyakolakeun budak. Rek nyakolakeun budak, rek ngadidik budak di sekolah. Harus ini kira kena jelas Bu, itu
untuk menyamakan persepsi dulu. Karena kalau persepsinya tidak sama, ibu dan guru teh bakal patorok-torok. Teh pilih salah ke, teh salah kudu ngajar teh. Orang nu mayar, orang nu ngajar, orang nu ngerjakeun. Guru mah ngeunah we tinggal nganilai. Nah, sok cenah hilikeun jadi guru hayangnya. Harus jelas dulu. Jadi, kalau orang yang punya pola pikirnya nyakolak ke budak, wajar boga pikiran tidak. Jadi begitu budak diaturkeun ka sakola, cul we. Ono teh teu nyaona naon. Komo asa geus mayar mah, mayar. Urang mah teu nyaona naon. Budak teu bisa, paneta mah abdi geus mayar, motor bayar ge sakola. Tapi kalau ibu mau begitu, konsekuensinya ibu harus berani bayar yang gede. Kudu mahal. Sebab mau diajar ke guru teh lain anak ibu hungkul. Dari beberapa orang tua. Jadi lamun rek pintuan carana nyebutnya dia ustad ajar seberapa bayaran di dia? Aya 2 juta. Berapa? Nah, jadi kenapa saya menyampaikan ini dulu? Karena seringkali orang tua dan guru jadi tidak sepaham dalam mendidik anak asuh. Itu sabab tadi saya cara mikirna kalau teh nyakolakeun budak. Ari nyakolakeun budak mah nya kitu. Tadi hungkul ibu teh mengantarkeun budak ka sakola. Geus we. SPP mayar, uang bangunan mayar. Anak perkembangan pendidikannya bagaimana, ibu nggak mau tahu. Sampai budak terek pintar, rek bodoh, rek ngerti, kan diserahkan ke guru. Saya pola pikirnya, pola ibu. Makanya orang tua yang berpikiran seperti itu biasanya cara klop jeung guruna, senyambung jeung budak. Atau ibu lawan budak uing harusnya diajar naon tadi. Atau itu atau sering. Oh, buat kantor mun kantor berarti jangan. Terus ditaruh ke mana ningali pelajaran naon? Biasa teh. Itu tuh Bu. Nah, kalau ibu sudah melakukan itu, berarti ibu teh lain nyakolak budak. Ibu teh sering ngadidik budak. Berarti lamun ngadidik budak anu wajib teh saha? Anu wajib ngadidik budak secara full teh saha? Orang tua atau guru? Dengan sadar ya nonton. Kalau enggak ya guru-guru kemarin tongkat reh. Ya betul. Memang si anak itu kalau ibu jujur lebih lama dengan gurunya, lebih lama dengan orang tuanya. Lebih lama dengan orang tua. Kok ke zaman pandemi kieumannya germanya punya di waktu PPKM tatap muka ge ke kamar itu tatap muka secara daring. Full aja sekolah. Tapi teh aya guru teh nu puah di sarwana di guruna dia teh lain ngadidik sakola di budak guruna dia. Begitu daring teh Pak Guru ini asal bingung. Kumaha ajar budak teh. Nu puas wae aya tadi keluar teh balik gitu. Guru gitu. Makanya samakan dulu kita mau menyakolahkeun budak atau rek ngadidik budak. Ari ngadidik mah artinya proses bagaimana mendidik seseorang dari nol sampai menjadi orang. Tah, eta karana ngadidik mah Bu, aya batas waktuna teu? Teu aya. Aya batas tempatna? Teu aya. Maka ngadidik mah sanajan geus lain di sakola, guru teh kudu tetep ngadidik. Ulah begitu budak kalau di sakola lepas we, berarti teh guru teh ngan sakola. Termasuk orang tua nu ngaranna ngadidik mah bukan berarti ibu ketika sudah anak dititipkan di sekolah lepas we namanya sekolah tuh
Ari ngadidik mah tidak dibatasi oleh waktu, tidak dibatasi oleh tempat, tidak dibatasi oleh materi pelajaran, tidak dibatasi oleh apapun yang membuat aktivitas pendidikan selesai. Maka dina Islam nyebutnya diajarkan ketika iraha, ketika pinter, ketika kolot, ketika maut. Kita dia pelajaran diniahnya ya utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntutlah ilmu dari sejak buaya hingga lahir. Tapi kan berarti diajarkan tapi kan karena pendidikan itu sampai mati, maka tidak ada batas waktu dan tempat yang membatasi pendidikan. Maka aya nu pendidikan rendah bu, masa kayak ibu teh tekon, iya tekonnya ke sinkron, iya, aya pendidikan rendah bu, aya naon, karena aya pendidikan rendah. Apa pendidikan masih dibatasi waktu dan tempat. Mata anu rendah mah naon? Tah, lamun sakola aya sakola rendah, TK, RA, SD, ini kan dasar teh berarti di mana? Di anak terendah atau luhur? Ya rendah. Disebut rendah teh ulah juga kasinggung. Oh, rendah teh lain, maka memang dasar apa? Kan paribasanya punya sekaya paribasa kiri di orang mah. Kalau abdi mah pendidikan rendah, nepi ka SD. Kalau abdi mah pendidikan rendah, nepi ka SR. Saya teh Bu, baras salah Bu ngomong gitu. Semuanya ya pendidikan dibatasi di SD jeung SD. Pendidikan mah terus dimanapun, kapanpun, siapapun yang mau pendidikan itu tidak akan pernah berhenti. Kecuali apa? Kecuali kenapa? Karena yang namanya manusia itu makhluk yang senantiasa belajar. Kenapa manusia makhluk yang senantiasa belajar? Ibu jalmi sana. Pasti dia sangat jawab. Kenapa? Kamu ibu jalmi, gak ibu dia sangat jawab. Kenapa? Manusia makhluk yang selalu belajar, ingin belajar. So, kamu tuh juga tenang, dalam mikirnya waktunya deh. Kok kopiun atau kaya? Lengkap cuma kali mikir. Kenapa? Manusia itu makhluk yang selalu ingin belajar. Kenapa? Karena manusia makhluk sempurna. Tidak sempurna. Kela ari domba sempurna. Kalau domba sempurna berarti domba mah perlu diajar kan, berarti sempurna gitu. Tah, memiliki Bu, lain otak sebenarnya akal. Pan domba ge boga otak kali. Akal. Itu kata kunci. Kenapa akal menjadi modal utama dalam belajar? Karena akal yang buat manusia selalu ingin mengetahui sesuatu yang baru, baik yang dia lihat, dia dengar, dia rasakan, apapun yang dia temukan, akal itu akan selalu penasaran. Mantap nyebutnya bahwa ayah di TV ini, mereka film naon, mengapa begini, mengapa begitu? Artinya berarti sirah jelema mah moal eureun kidinya. Moal eureun tah eta. Jika mau disebut kepo teh, ibu tong amak dah ieu mah jelema gitu. Nutara kepo mah tah itu. Sok doma juga lamun ibu meuli motor anyar, Bu, merek naon Bu? Ngasaan lah, doma mah atuh. Tapi tetangga ibu jauh datang. Saya naon? Dengan saya motor anyar ini kan
Itu kenapa? Itulah makhluk yang berakal seperti itu. Apa ya ibu geranya punya kejutan penakjil abu. Nah, Ustaz, pemasaran Ustaz Eka bertanya-tanya tuh. Orang mana? Kepo. Saya kan wujud apal saya nih. Oh, ya kan gitu. Itu pasti. Ibu menakan buah punya yang baru pertama kali ibu lihat itu pasti bertanya. Oh, ya. Apa? Ya Allah. Tidak apa kita duren. Oh, duren. Tapi kita di akal teh dikait di chef. Di mana di chef teh? Apa? Itu kang main game. Di chef punya simpang. Depikeun ka dina sirah ibu teh ngumpul informasi aya buah karana duren ciri-cirina. Kangkangna. Kan bauna. Begitu ibu ngambil bau, ieu oh. Terus di sabak di sep. Terus di raosan di sep kan kulit urang. Depikeun ka dina sirah urang teh begitu sakali mangsa. Bu bade duren abayang ke ku ibu. Abayang segala rupana punya. Ini bentukna, tusukna, rasana, baunya. Padahal ibu teh ngan sakali-kali nyempeng duren, ngambil duren ngataan. Kenapa? Tah eta teh hukum dina. Mata ibu boga budak, duren nanya geus, ibu teh tong ampak budak teh jelema berarti ibu teh untung. Ieu teh bener anak ibu lain anak domba. Ibu boga budak cicingkeun kueuleum. Ditinggalikeun ieu. Ibu teh kenapa teh? Ibu budak. Tapi lawan budak ibu mana? Mana ieu mah? Mah ieu. Saya teh berarti budak teh sirah nanti bener jelema. Iya. Karena itulah aktivitas akal. Jadi akal mah gawe nanti dua, Bu. Bertanya dan menjawab. Ketika jawabannya klop dengan pertanyaan, jadi ilmu. Dan disebut ilmu teh eta. Cocokna nu ditanyakeun jeung jawaban nu katarima. Maka katungtung jawaban can cocok, terus berkembang begitu, begitu. Ibu gitu teh. Itu ya. Berarti itu teh. Tah nu kitu teh aktivitas belajar. Tas belajar mah isinya teh pertanyaan, jawaban, pertanyaan, jawaban. Nah itu, maka guru ngajar teh eta we. Bagaimana menjawab pertanyaan, bagaimana menyusun pertanyaan. Oke, SMA aku ngajawab jeung nanya. Hehehe. Eta buktina ibu lamun di kiwarang naros. Karacung cari cing biasana. Tuh. Ciri nanya ke ibu. Ngajawab mah gampang. Ngajawab mah tinggal ngadenge teh pertanyaan. Ustaz, duki daging babi kenging maling haram teu? Kita geus dina jawab dina pertanyaan geus aya jawaban teh. Ustaz, daging babi meunang maling haram teu? Jawabanna teh haram. Tapi kan rek nanyakeun siga nu tadi teh mikir heula teh. Rek nanyakeun daging babi meunang maling teh mikir heula. Berarti nanyakeun teh leuwih tibatan. Maka lamun aya budak nanyakeun tong dianggap bodoh. Tah itu. Kan di urang mah sok aya yang punya, sok gua bade naros teh. Jadi kudu masak itu. Sebenarnya dan memang hese nanyakan. Maksudnya bertanya pertanyaan yang berbobot. Nanyakan ngacak terus mah bisa wae. Tapi pertanyaan yang berbobot yang dibutuhkan oleh apa yang kita butuhkan itu tidak semudah membuatnya jawab. Maka jelema nu nanya teh nya jelema ngarti, jelema teu ngarti.
Dupi jamin naros. Dari hari orang bertanya teh mengerti atau tidak mengerti? Hah? Tidak mengerti. Lah, tidak mengerti rek nanya ke naon sok. Lamun ibu teu ngarti, rek nanya ke naon sok. Matak ibu ngahulang teh teu ngarti teh. Tuh, sok, ieu. Da pasti abi ngomong kieu teh, sirah ibu teh malu ter. Nah, begitu. Teu pasti diajar lamina teh. Ya, asa pabaliut padahal mah pabaliut. Kan? Geus balikan deui. Ari nu naros teh jelema ngatos, jelema teu ngatos. Tah, jelema ngatos. Da jelema teu ngatos mah rek nanyakeun naon sok, da bingung. Matak ibu sok, ibu bari naroskeun. Abi we cenah pausa lah hoyos, daripada cenah saya nu naroskeun. Terus abi tos ngaya SBP teh. Berarti ku bingung dengan pertanyaan. Tentunya nanya ke SPP. Aduh. Dah, itu batu teh sampai teh itu. Mana corona. Nah, jadi jelema nu naroskeun teh orang yang pasti itu di masyarakat teh nanya kan. Jelema masuk nanya. Oh, pasti itu pertanyaannya. Punya? Nah, ongko ngerti, tapi ngaroskeun. Justru dia bertanya ngerti itu karena yang dia ngerti cocok kudu diterapkeun kudu nunggeus kaharti ku ibu cocok kudu diterapkeun ku. Sebab ketika seseorang menjelaskan sesuatu, ibu kan pasti punya kesimpulan dulu terlebih dahulu. Oh, lamun rakyat teh bakal kieu. Oh, kudu kieu. Kudu kitu. Tapi kok akal makan Bu ada konsekuensi logis kamu mikir. Ternyata begitu ibu nyimpulkeun A, B, C, kudu diterangkeun teh barareda. Kira-kira ibu bakal bertanya moal. Nah, bertanya. Ibu ngartos teh. Nah, kalau nganu kahartos ku ibu teu sarua jadi diterangkeun ku guru. Salah kieu bola. Ibu teh tos kenging ilmu. Aduh. Oh, gitu. Oh, itu kita itu. Kalau batuk itu saya bingung. Nah, punya. Karena saya kieu. Oh, pokoknya salami PPKM diajar teh telah kedah daring harus melalui online dalam jaring syukuri. Pokoknya seminggu belajar dari. Oke. Dengan pengumuman itu kira-kira kesimpulan itu kumaha? Eta kuota kuduna gratis atau meuli sorangan? Hah? Tah, Bu. Ngerti berarti ibu teh. Benar, Bu. Logikana teh kitu pan ibu teh mayar SPP. Berarti kuduna sakola teh ada konsekuensi logis. Ketika kan SPP mayar salah satunya karena guru mengajar. Karena tidak ada tatap muka maka daring. Berarti dikonversi ke duit SPP teh karena naon? Karena kuota. PT cek guru teh, tapi Bu kuota beli masing-masing. Oh, bakal bertanya moal itu. Hah? Cek guru teh sakola teh daring selama seminggu. Tapi kuotana masing-masing meter. Tapi yakin tak ibu nu mah bakal ngatu. Nah, panggil saya SPP. Kuduna ge dikonversi. Nya. Tah ibu teh teu nanyakeun kunaon sieun gitu.
atau isin ya sekolah teu ngarti deui teu surti padahal dina hate teh kitu teh orang tua teh itu nya punya sabut aya namanya bejar mumpung keur ieu keur mukul guruna ge aya tuh kepala sekolah aya iya kan kudu adil justru dengan cara seperti itu teh secara tidak langsung sekolah memberikan kepercayaan kepada orang tua bahwa sekolah tidak main-main dalam membuat kebijakan. Teu asal-asalan ngajuin kebijakan, diperhitungkan. Tah diperkirakan ku guru teh ngajar sekian jam, kuota sabaraha butuh. Itu kudu kabehan SOP bikin kainungan entong. Da ketek keur diajar ke main game teh sambil main game lah. Tah eta mustahil. Jadi ketika ibu bertanya, "Pak, eta kuotana dipacan ku sakola atau napi abdi mayar nyarira?" Teh nanyakeun kitu teh ngarti tah si ibu. Kalau mun teu ngarti mah cicing we, ngarti mu lalu satu. Di mana di bejaan kuota apa nu teh SMP teh heuh nya. Aya sadar urang euy. Jadi orang yang bertanya itu orang yang mengerti. Atau kenapa ditanyakan keneh ngarti mah? Karena yang dia pahami tidak sesuai dengan yang dijawab. Karena yang sudah dia pahami tidak sesuai dengan konsekuensi logis yang disampaikan oleh semua. Makanya orang yang bertanya seperti itu biasanya apa? Itu sudut poin. Menuju pada sasaran, sudut poin kepada apa yang dimaksud. Sehingga menjawab lagi terakhir. Makanya aktivitas manusia yang berakal itu maka pertanyaan hanya punya ayat terbudak mau harus diajar harus berkaitan apa itu satu ayat terbudak mau harus diajar kita terus tangkel gitu sok muter lah itu kan diberi akal ayat terbudak mau harus diajar kan silakan untuk budak abdi kena alim lain alim diajar nu eta sanes alim diajar da buktina diajarkeun mabar mama yang bareng nama yang FM garasam teh tak itu hashtag pembelaan pusat ya maka tidak ada manusia yang tidak mau belajar yang ada itu manusia tidak mau belajar yang ini. Maunya apa? Belajar yang ini. Kenapa maunya belajar yang ini? Makanya tugas ibu dan guru itu adalah bagaimana membangkitkan rasa cinta anak kepada belajar. Anak senang belajar, ya, tapi anak cinta untuk belajar itu luar. Kalau anak mau belajar, tapi anak senang belajar itu. Kenapa perlu rasa cinta dalam belajar? Kalau lamun saya cinta, maka aku mah hesena itu pasti bakal dileukeunnan ku budak. Kaasup ku indung bapana, kaasup ku guruna, lamun guru geus resep ngajar, moal balik, moal ngajarna teh. Aya-aya we pasti mah ngalepas kewajiban. Tidak akan kreatif, tidak akan inovatif, menyerah dengan keadaan. Nah, liurat lah dari jemaah, abdi dia buka budak, guru. Nah, satu orang jadi guru nah lebar. Padahal kan tadi itu, si orang kalau sudah cinta, itu biasanya kreatif. Masih ingat gak bapak kerja-kerja itu? Itu. Besar bapak budak-budak ibu, mana yang nama? Itu budak-budak bapaknya. Bukayung dengan budak-budak dari. Dari bulan antara mau corak itu budak-budak ibu. Bahwa perjaman itu ibu kedua ibu kabogok di bapak. Wah, di bapak kreatif atau bohong? Kreatif atau kuuleun? Kreatif sebenarnya.
bagaimana caranya supaya ibu teh cari kasih bapak ada kebiasaan tentang habis karena dilakukan lebih tinggal merek hadiah di tatanya Allah. Nah, ibunya kenapa? Karena ibu si bapak teh rek merek kepada orang yang dia cintai. Orang kalau memberi kepada orang yang dia cintai, itu pasti dia akan kreatif, inovatif, bahkan tidak akan asal memberi. Karena dia akan memberikan sesuatu kepada orang yang dia cintai. So, ibu dulunya asa bapaknya, ada masih kopinya lekoh atau kamera. Ibunya ada masih kopi itu, ayo di asaan itu kita pakai. Ya, apa ibu? Lebih tinggal ibu ngajuin di komputer bapak, gula kayak beri hujan, bakal maksakin ke warung atau di campuran aku ya hoy. Maksa ke, dari ibu teh bercinta salah itu. Hujan-hujan gitu belaan ke warung nah supaya nu dipisah cinta teh narimakeun kamera ibu. Oh, tadi ke 1000 keur mewah ka salaki. Gadeuleuh lah pokona mah hayangna teh nyabok nu salaki itu. Eta kada mah si kopina cawerang atau lekoh. Begitu eueuh bulan tah yang anu bodas sarua. Aku sudah buka jadi pangkat bae tapi jadi pangyeunkeun uyuhan. Tuh, keur ngewa mah sakitu boga dosa ge asa teh dosa. Makanya bisa dibayangkan oleh ibu bagaimana guru lamun tercinta ngajar. Bakal asal ngajar ka budakna jadi malah asal sajang ngajar geus. Tapi kan nu dina buku budak arti jeung teu. Aya tadi naon dicicil. Kalau ibu mau nganyuk kana merah ya. Dicirian budak teh. Pokoknya nu nganjuk mah bae bodoh ge. Aya di dia nu nganjuk. Oh aya. Punten nya gue nya mah sanes ngomong nu nganjuk ya mah. Ieu mah kenalakeun guru nu teu boga rasa cinta ngajar. Jadi nu nganjuk teh dibake alasan. Padahal intina mah lain nganjuk teh terasa. Termasuk orang tua. Kalau tidak resep karena pendidikan asal masuk ke budak sekolah. Seperti mah asal budak asupan sekolah saraga geus teu padulinana. Tah nang ijazah apa? Nyebutnya si anak didik gitu, kamu cinta karena pelajaran, ya asal ya budaknya. Makanya tanamkan rasa cinta dulu. Tah, nanam rasa cinta teh kumaha mimitina? Gimana mimitina? Nanam rasa cinta dulu. Hah? Mun supaya suka kumaha kan? Oh, perkenalan. Hai. Abi matematika. Itu bu. Hah? Kamu betul bu. Sok ditarik bu. Sudah salah mau disalahkan bu aku. Nah, itunya Nabi mengingat. Jadi Rasul mah bu, kamu setiap ngirim utusan terjadi guru, nasihatnya teh sederhana. Kak guru teh naon? Yassiru wala tu'assiru. Basyiru wala nafsi, mudahkanlah, jangan mempersulit. Berikanlah kabar gembira, jangan membuat langit. Firman budak kepenyaki, dia guru moloton wae, hidup nabisnya pengasapu di tukang tos. Perhatikan. Perhatikan. Guru besial tos. Oh bola kita budak yang kudu mah geuleuh we. Geuleuh ka indungna, geuleuh ka guruna. Kan sabab geuleuh ka indung jeung ka guruna otomatis kana pelajaran mewah. Makanya kan sekarang nyebutnya banyak guru-guru yang inovatif membuat bagaimana membuat bahasa Inggris menjadi menyenangkan. Matematika semudah membalikkan telapak tangan. Belajar bahasa Arab wae pan semudah mengicupkan mata. Mata kabisa ibu teh jauh dalatar we. Begitu ngicup, anu kahar sih kabeh. Da eureun ayo ngawadol cara besan.
Ya karena memang itu Bu. Sok ibu diberikan kemudahan dan kesulitan pasti resep mudah. Nah, iya, halus lain lain halus sebenarnya karena ada apa? Maka ibu pernah ngejar KTS tuh? Pernah? Sok, eta pertanyaan kahiji kadua katilu harese garampang. Hah? Garampang, namun hese mah bener tadi bobotkeun ta buku teh. Moal payu. Pinter we tukang teka-teki silang mah garampang we, ngalah urang teh jual semangat teh. Gampang we. Ah, susah. Kayak kahandapna rada lieur, tinggalkeun we bade halaman hiji kitu. Mata baheula ibu nuju ujian ibunya sok aya dinya dina tulisanna teh istilah pertanyaan yang mudah lebih. Itu teh ajaran si Rasulullah, berikan kemudahan. Karena orang kalau tiba-tiba diberikan kesulitan, maka yang timbul itu bukan rasa cinta, tapi ngewak. Sok ibu diberi main game hese, jo langsung ditinggalkan. Gampang mah nyabunya, terus betul juga budak itu tuh nama kalian pelindungna main game. Buat panjang budakna, cing mama ieu kagok ieu terus ieu bercocok tanam. Jeung budakna abis man. Pabel kemudahan. Berikan kemudahan, jangan memberikan kesulitan. Matak kondisi ayeuna teh pan sulit nya punya. Guruna sulit, orang tua sulit, budak manggil kubu. Nah, di sini kalau kita pasrah dengan keadaan ya tentu nanti sekali harus inovasi dan kreatif. Jadi gara-gara pandemi itu kudu teh guru jeung orang tua teh lebih kreatif jeung inovatif. Bagaimana memberikan pendidikan kepada anak yang si anak bisa dengan mudah. Masa tah ibunya di urang teh sok kadang-kadang terjebak oleh hafalan. Jadi definisi teh kudu sesuai jeung buku. Di rumah kolot lagi hece apa? Budakna hece naraham. Padahal yang punya budakna stres, minumna darah tinggi gitu. Ya kan ku kondisi ayeuna teh sanajan suka teh maksudna judul ayeuna teh naon gitu tah. Pan judul ayeuna teh didiklah anak sesuai dengan zaman. Nah teh keur ngupahan kolot gitu. Sing sabar nya dari teh itu maksudna teu kumaha gitu. Sing sabar ya punya lamun ibu dari riweuh wayahna we da zamanna ieu kitu maksudna duka naon tah. Ya saya memare judul ieu ustaz aja. Aya itu maksudna isi kan. Oh nya tuh nya masa teknologi tadinya. Tapi cara ngupahan kolot lain. Jadi kahayang pikiran teh ngadama jodoh teh ustaz teh siklah pang ngumakeun kolot kalau teu protes wae. Jadi wayahna nya ibu riweuh ku daring ayeuna teh da zamanna itu. Lamun ibu teh kitu berarti ibu teh teu gaul. Itu maksudnya lain kan. Nah, maksudnya sesuai zaman teh nu tadi teh ya. Bagaimana kita bisa secara kreatif dan inovatif menggunakan media yang ada. Bukan dipakai ngupahan, kolot muriunya kan punten punya. Daring teh loba masalah karena kan di kita itu tidak apa ya, konsekuensi logis. Jadi sebuah kebijakannya itu kan tidak jelas. Namun dia masih pemerintah teh daring. Gadgetna ke dibere ieu ku pemerintah. Boga budak tilu dibere ieu. Kuota dimurahkeun, listrik di korting. Kan benernya ibu teh teu kudu jangan pikiran kuota. Nya matangna ge. Da mah jauh tidinya kolot mah teu naon deui. Tadi jadi stres teh lain ngajar-ngajar dari ngatuin berarti tapi bingung dia kuatna mayar kumaha ibu gadget favorit yang ibu hayang main Facebook dah HP ngan hiji-hijina budak 5 geus sok makanya budak 5 teh bu kelas 1 buat kilo 45 teh budak teh ini pas pisan nyebutnya waktuna bersamaan sakolana sarua di dinya geus teh nah
Nah itu. Nah makanya untuk mewujudkan itu mah sebisa kesorangan, sebisa ngandalkeun guru wungkul, sebisa ngandalkeun orang tua wungkul. Komo punya komo di orang tuana can sepaham dina ngadidik budak teh ataupun itu teh nyakolakeun pasti bakal stres, bakal apa-apa kan. Ujung-ujungna teh nuntut bayaran balikeun. Ka budak teu sakola budak beunah we. Ari itu kan enggak gitu. Kalau kan ngajeun modul kaje teh berang mikir apa itu. Harus ada kesepahaman sehingga nanti orang tua itu kerjasama berikan teorinya karena punten ya punya terus kamu kalau teh ngasih gadget ngomong ibu coba lihat di Google Meet bisa naon Google Meet wah mana kalau tak ibu tidak Google banyak tuh lalu satu pambean angkat gitu dia tapi ibu eta Zoom tah linkna kita bahasa link itu udah dia ratu kolot mah budak ayeuna nya punya budak ayeuna mah geus salah sih save download noni up level up upgrade udah upgrade tidaknya kan kalau orang mah kadang-kadang pun upgrade angkat sarekan budak nah sebab kan itu ya kalau tepaha gitu harusnya diedukasi juga dengan orang tua banyak itu di kadang-kadang orang tuanya kan kadang-kadang bilang mau liur deh kalau itu tuh yang liur kabehanana kan jadi makanya harus ada kesepahaman tuh itu memang bagus ada kegiatan parenting jadi parenting coba nanti dibuktikan judulnya kayak cara mengasuh cara mendidik jadi tolong materi-materinya adalah materi-materi yang bisa diterapkan nanti antara sekolah dengan orang tua dari itu mau diberi ngaji ayo ayat Quran dan hadis punya kadang-kadang saya nyambung tapi dengan anu dibutuhkan ke sekolah jadi materi-materi tadi ya bagaimana mendidik anak melalui Google Meet jadi kalau ke sekolah teh dia bu Google Meet teh bu download dia terus masukkan linknya dia itu lebih bermanfaat. Bagaimana cara mengajar anak melalui Zoom meeting mana nu disebut unmute jeung mute teh naon ku apa ku unmute coba di mute apa di mute aya nu riweuh mah eta maksudna mah coba dibuka tapi ngomongna unmute coba di unmute itu suaranya supaya keluar sini di unmute mah mau keluar pokoknya masih aya mute-mutan eta gambarna tutupan atuh ibu kermas sampai kakak mau digambar gitu lepas saya jadi salaki karena ngomong kerja si budak teh sakola teh tulikeun moal da poho teh ditutup heula eta lah sih kan eta teh hal-hal sepele tapi itu yang sedang dibutuhkan oleh orang tua kita hari ini termasuk teh ajarkan ke orang tua teh bu cara kami nanti mengajar di dari teh begini karena ke orang tua ge teu olahok teuing keur mah budak teh teu ngarti kalau dia bingung ibunya komo kolot ayeuna pan baheula buku nangan hiji atuh sakola teh ini ibu budi karena buku teh rupa-rupa gonta-ganti ibunya mata ibu kan buka teh asa diajarkeun asa gitu kabeh we can diajarkeun ya teh bu terjadi gitu ya mah kalau buat pun anak gitu yang bodoh teh guru kamu jangan gitu. Nah, ini ada kahiji menerus anak batur, kan waktu itu anak soleh. Jadi aja tuh bapaknya mau nih budak teh ya kuntum gitu. Sekarang ayah saya mau padahal pendidikan mah kudu teh jeung bapana teh. Di lamun ibu tinggalkan dale-dale mah pendidikan anak teh kudu loba jeung bapana. Juga pas ilu nah itu mau datang ke pokoknya cerita mana ngajar tuh dengan itu kalau teh budak teh mengapa membutuhkan sosok ayah maka kita sekolah kalau kita mah nanti 20 orang teh tong dina untuk bapakna khusus acara bapakna nyahoan kumaha ngurus budak teh jadi ulah asa aing neangan duit jadi sagala teh geus beres nggak mau tahu pokoknya mah
Mama we bodak mah kan bapak capek neangan duit. Sok tina balik ke sok mama neangan duit, bapak ngurus budak sok. Insya Allah jangan dua nana bu. Ya kan dua nana ge gaduh passion masing-masing. Tak perlu teh pilih dukung. Nah, jadi itu yang saya harapkan bahwa ini dia ada namanya pembukaan yang punya mungkin saya komite lebih komunikasi dengan pihak guru STEM dan juga seperti tadi tolong berikan pendidikan kepada orang tua itu yang memang dibutuhkan hari ini apa. Jangan sampai nanti kita menuntut terlalu jauh membicarakan teknologi, tapi teknologi dasar wae teu ngarti kan percuma. Karena kan kita mau mengatakan, urang teh ulah tinggalan zaman. Nya ditinggalan zaman teh teu ngarti teh ya, ari ngarti mah moal. Makanya harus diedukasi, dididik supaya teknologi yang terus meningkat itu bisa diimbangi. Nah, eta pentingnya punya, kenalah tema mah abaikan saja. Tema nama abaikan saja. Apalagi kalau tujuan tema nanti juga tadi, upahan ibu-ibu, yang sabar, ibunya, dios liur ge, akan sesuai zaman. Nah, abaikan saja. Nah, barangkali untuk sementara itu saja dulu ya Bu ya. Kalau bisa nanti ada banyak jawab, bisa nanti sampaikan lebih menukis lagi bahasa kita. Itu saja. Aku lupa ada wa astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tong masak ya Bu. Tong kedah nu ngartos. Oh, berapa lama pulang? Pas. 5 menit pulang. 5 menit pulang. Oh ada. Oh, 2. Kalau ketekan itu. Oh udah on. Nah. Aduh. Makanya. Ya, Bu. Bisa boleh. Tapi ya jadi Bu, lihat. Aduh. Mana Bu? Ya. Iya iya. Betul. Kayaknya boleh. Pas saya Alah. Pertanyaan kedua aja dulu ya. Ini gampang jawabannya. Minum teh aja. Ya minum teh dulu. Baru ngobrol. Nah itu. Jadi gini ya Bu ya. Jadi makanya berbicara tentang makhluk sosial,
makhluk sosial punya orang punya rumah itu sebetulnya tidak sedang membicarakan siapa yang benar dan siapa yang salah hakikatnya. Karena kalau ibu berpikir hidup itu ada yang benar ada yang salah dalam artian yang hakiki, itu pasti jelema moal aya nu ngaku salah. Moal aya nu ngaku salah pasti ngerasa benar. Karena memang tidak ada orang yang baik melakukan sesuatu itu dengan tujuan untuk merusak, itu tidak akan ada. Semuanya punya tujuan, punya niatan baik. Cuman masalahnya tadi persepsi baik yang belum tentu sama antara kita dengan orang lain. Nah, justru di sini kuncinya. Kunci bahwa hidup bersosial itu adalah bagaimana kita belajar untuk bisa memposisikan kebaikan yang kita maksud dengan kebaikan yang dimaksud orang lain. Nah, bagaimana caranya? Maka caranya adalah ketika kita mengungkapkan sesuatu atau orang lain mengungkapkan sesuatu, maka hal yang perlu ibu perhatikan adalah apakah yang dilakukan oleh orang ini bisa dipertanggungjawabkan atau tidak. Dalam artian, kan sokin ibunya, ye alus, nabet alus, gitu weh. Tadi rada hece lo ngomong gitu. Tapi Pak, ya saya, nabet saya, bagi pan dia murang kali masih umur sakit, kacan waktosna dia ada argumen kan. Nah, kalau dengan orang yang seperti ini, nah saya pikir ini akan bisa lebih cepat untuk mensinkronkan niat baik dari kedua belah pihak. Tapi mah yakin bapaknya gaduh niat saya datang ada di budak ibu kami. Nah, tah kadang-kadang ngasinkronkeun bapak jeung ibu teh saya mah perlu waktu dan perlu kedewasaan kedua belah pihak. Tah anu sok jadi masalah teh jelema mah sok hayang buru-buru menanaon teh. Lamun robah teh kudu ayeuna kudu pok torolong, nah eta nu sok riweuh. Karena hayang pok torolong, akhirnya apa? Akhirnya niat baik kita itu tidak tersampaikan. Kenapa? Karena kaburu salah kita ego. Aing salahina, aing lumayan aku mah urang we. Jadi we gitu. Makanya ibu ya dalam hidup sosial mah kudu siga main lang-layangan. Tah, kiraha kudu ditarik, kiraha kudu kamu ditarik tuluy kumaha? Pegat. Beung lamun kuat benangna kuat, leungeun ibuna ge teh baret teu kuat, rusak tuana. Diulur terus dulu dia punya tuh teh kemana-mana ya teh nyangkan tuh ka imah batu. Jadi kudu kumaha ditarik dan diulur. Tah nu butuh waktu teh seni menarik dan seni mengulur. Tah imah kudu latihan. Maka cara latihannya apa? Salah seorang harus ada yang bisa untuk orang Sunda mah ngelehan. Ngelehan di artian lain jadi eleh, tapi memberikan waktu ngelehan ini. Memberikan waktu kepada pihak kedua memahami apa yang kita maksud. Atau bisa jadi orang salah paham, salah ki orang benar bisa jadi kan? Karena masing-masing kan punya tujuan teh, tujuan bagus teh. Cuman karena tujuan bagusnya belum tentu sama frekuensinya, jadi kesana teh siga nu keur pasea padahal henteu. Maka eta we ibu siga eta masakeun kunci langsung jadi teu. Kan teu kadang kan sekolah tepas bener jadi murna dicobokeun deui. Malah dibongkar deui sakali maksa. Bongkar salah naon ayo belajar bolong kurang bolong ya. Nah, itu proses yang harus dilakukan. Tah proses ieu teh lamun eueuh nu sabar salah sahijina we nya mun aya sabar we hiji ada meni. Tapi lamun geus eueuh nu sabar duanana ini yang jadi masalah. Maka akhirnya tadi teh pasea. Itu. Kenapa? Tadi ceuk ibu ulah ceuk bapak yes. Ari budak anu keur-keur jeung kahayang biasana mah.
teu ningali indung tinggali bapak kudu mata ya tadi akhirnya kan ibu abak we ka salaki abak ka budak sok abut abak kumaha biasana ada masih kopina enak mah nah kadenya deui balik nah itu ini eta makan efek salah satu efek si kopi mah tapi kan kanu sajena bu teh si kopi bungkus gitu. Nah, kembali kepada pertanyaan ibu yang pertama, bagaimana mendidik anak laki-laki supaya mandiri dan bertanggung jawab dan baik hidupnya. Kita kami ke pertanyaan kedua proses dan ibu teh harus punya pikiran tadi itu ya kan ibu budak ibu teh lain monyet bu maksudnya dia monyet mah bu anu dilatih teh awakna mata ketika kebutuhan awakna kacumponan monyet bisa dilatih kumaha ari budak urang mah lain monyet jelema ngebogar kahayang balik deui siga tadi cek ibu teh alus ya cek anakna can takut jadi ibu jangan punya pikiran anak mah da kumaha kolot teh gitu tetap orang tua juga di sini harus memikir yang sedang kita didik ini adalah manusia, anak yang memiliki akal, anak yang memiliki kemauan, anak yang memiliki perbandingan antara yang satu dengan yang lain. Tah, iya, kami sedang proses. Nganu penting mah, ibu lamun ngadidik budak, ulah di nanya. Difokuskan kepada satu tujuan. Dia maksudnya budak teh kudu siga si A, taulah gitu. Dalam ibu geus matok siga itu di mana teu matok wae ka dinya ibu teh. Iya, karena yang kita didik itu manusia, bukan binatang. Binatang mah bisa ditetak kumaha urang. Urang hayang kieu bisa, hayang kitu bisa. Tapi manusia mah enggak bisa. Makanya ibu teh harus punya second third itu bukan dulu kan second mah kedua second opinion third opinion fourth opinion maksudnya ulah boga hiji opini jangan punya satu sasaran ibu harus memiliki banyak sasaran yang bisa jadi sasaran itu belum tentu seperti yang kita inginkan. Tuh, kena sasaran deh. Bu, kita kena sasaran deh, abi maledok. Kena tak hadir. Cek ibu teh tidak kena karena dianggapna abi teh sasaranna ieu hungkul. Kalau orang tua punya pikiran seperti itu, sasaran siga kieu, pokoknya budak menjadi ustad. Tah, kita di mana ustad budak jadi tukang bengkel teh asa gagal. Padahal budak teh memang passionnya di dia di tukang bengkel. Mata sasaran teh bukan tidak boleh punya sasaran, kalian teh ngalah tengah motivasi ibu ngau diri budak. Tapi jangan terpaku hanya satu sasaran. Bisa jadi budak ibu teh kahayang jadi dokter, jadinya kelaka jadi pasien. Ini dokter menunggu pasien naik naon gitu. Apalah artinya dokter tanpa pasien? Dia macam paribasana. Makanya sok ibu jujur dipikir-pikir sirup ibu timiti sakola nanti kaina nyarabung tuh. Ya, nyarabung aja. Sakola di dieu, asup ka dieu. Sakola di anu, cicing di dieu. Sakola di ekonomi dagang sebelah. Nyambung gak itu? Oh nyambung? Ya, lamun ibu matong sirup pasti bawa kecewana ibu. Makanya saya suka mengingatkan orang tua, ya bu, budak ibu teh, ya budak ibu, lain bapak. Jadi kumaha atuh nya keunus budak teh siga kudu jadi naon ya, eta budak passionna kana naon. Makanya tugas orang tua itu bukan menjadikan si anak menjadi apa yang diinginkan orang tuanya.
tapi membantu mengarahkan anak kepada sesuatu yang baik. Rek jadi naon. Mata dijajakeun hayang naon maneh? Hayang jadi anu sok gitu. Sok gitu. Nah, daka dina Islam anu penting budak lain jadi naon, tapi pastabikul khairat. Punya semangat berbuat baik ke budak. Sabab lamun boga budak teu boga semangat berbuat baik, rek jadi tukang naon teh ngaruksak. Rek jadi pejabat, rek jadi rakyat, rek boga gelar, ngaruksak ya. Tapi ketika yang kita arahkan itu, ibu mengatur budak teh, budak yang melenceng ya, beda. Tapi ketika si anak punya passion yang dia lebih condong kepada sesuatu, tah tugas orang tua teh eta ngadidik bagaimana supaya yang dia cintai itu terus berkembang, tapi kemudian ujung-ujungnya apa yang dia miliki menjadi modal dia untuk berbuat kebaikan. Kayak ibunya kolot sehingga sama nyeri we ka budak itu ya budak itu mah pas bodoh-bodoh arekan sekolah teu naik wae gawe ngadipanggil we kolot teh mata budak ai mane budak belet teh mane belet lanjut mana mah beasiswa kan keambak kan orang ge keambak kumaha we carana ngomong ke dokter bengkel cari apa? Masuk mana nu kadua tingali, wah tuh, buka anu hari mana naon? Mereka ngabulang sih budak, kita budak teh hayang bodoh deh. Udah makan sekolah lagi hayang, bentar budak, tapi nanti buat bodoh. Nah, makan lain, takdir bodoh. Iya takdir, tiga pinter takdir. Mata kusabab takdir bisa dirubah terkurang. Moal biasa. Ya moal biasa atuh kan takdir mah Allah nu nantukeun. Tapi jasa dirubah teu ku Allah. Nah biasa pan Allah nu nantukeun. Iraha Allah ngarubah takdir budak ieu. Nyaduh ka kumaha Allah we. Mata ibu pernah teu reunian, begitu pagi jeung babaturan, hah? Kita manes. Kita lu di teh. Pernah segitu bu, pas pagi mau bersih dosen malah, padahal baheula mah ke SMA sakola ge belang tahu, nya caludi gawe ngan nganjuk, tak pas reunian teh, jadi ustad, pernah segitu bu, sering, eta teh jadi dalil ke urang, berarti takdir teh Allah nu ngarobah mah, lain minum bapak. Urang masih bangun kan ibu nyarekan budak harita nyada budak ya itu budak ya bodoh atuh bu mentak sakola ge mentak ilit rajin yuk panghareupna nyagunya mau balik naon ieu suka ieu kemampuan sakitu atuh payahna we puguhan mah ibu teh kudu dijeujeuskeun budak teh kitu teh nyakeun bae lah bodohnya asal bageun keun bae nya kitu. Jadi budaknya tetap punya rasa percaya diri, tidak kemudian down. Di sekolah dicarekan ku guruna, di imah ku indungna dicarekan, jeung babaturan pada ngabuli, sok rek jadi naon ta budak kitu. Teu ngarasa boga harga. Atuh bu eta budak si bodoh nu dicarekan. Begitu sekian tahun kemudian nyagunya dina film mah few years later. Menurut nonton pas pokok mah apa? Beberapa tahun kemudian, gering eta indung bab indungna bu. Didinya kakarak magelang. Itu nama bodoh. Dengan maneh modela dalam cerita nu haji si bu urus perusahaan. Tara ngalayan indungna ge. Nu kadua, tapi itu kene, itu ngurus saha? Si bodoh. Di situ maka karasa itu bodoh maneh nu manfaat. Baceuk maneh anu apulnya cenah keboraah ngalayan dalam mogetar. Nu kadua anu itu si bodoh teh karasa manfaatna euy.
Walau budak muka tilu dia jadi pintar, aku mata buat ngurus, kan karakter namanya ngurus, maka budak-budaknya untung rugi. Oh untung kayaknya. Bahwa lama penyarekan, bebeakan. Tah, tiga itu bu ngurus budaknya, mata ibu jangan kecewa dengan kondisi anak ibu hari ini, jangan terus. Nah jadi udah tugas orang mah nggak jadi budak, nggak jadi budak soleh lain keren. Kayaknya tugas kolot teh nggak nyolehkeun budak aneh, capek nyolehkeun budak. Lain tugas kurang. Kemudian tugas kolot nyolehkeun budak, kan Nabi Nuh kuduna soleh budakna, dan Nabi atuh. Masa lain nyolehkeun budak tugas kurang, tapi ngarahkeun budak kana kasolehan, ngarahkeun budak kana nu hade. Jadi hade itu budak. Ya jadi hade bisa. Ngan tanggung jawab budak eta. Ngan sok aya nu paribasa jadinya budak sadar induna geus ribut aya. Mau teh bapana budak bageur ya. Ya. Mantap. Mula menawarkan bagaimana ya didik we budak teh mandiri jeung bagus. Nya kumaha carana? Eta ibu boga budak bener apa? Ya kan bising beda budak ibu jeung beda budak abi. Anak dibejakeun cara budak abi pede, nah usah cerita cocok, ini enggak tidak mudah. Jangan intina mah eta tapi lu bakal cocok mah ngajarkeun budak kejujuran, kedisiplinan. Eta mah rek budak siga kumaha wae eta mah bakal serap. Beda jeung kepintaran, eta mah tergantung kualitas budak. Tapi lamun kejujuran, kedisiplinan, tanggung jawab eta mah bisa dilarapkeun ka saha wae, budak bodoh budak satu dengan kata itu Thank you.